Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah al-qail fi kitabillah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Al-qail man ahabbani kana ma'i fil jannah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadril azim. Amma ba'du, fa ya ibadallah usikum wa iyaya bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadatil mukarramin wal muhtaramin, kalintang dipihormat, kalintang dimuliakeun, kalintang disuhunkeun pisan doana para habaib, para dzurriyyah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wabil khusus guru kita semua Habibana Adailallah Al-Habib Ahmad bin Utsman Indus, Al-Habib Alwi wa Faqih, Al-Habib Faisal Al-Segaf, Al-Habib Hamzah bin Syahab sareng sadayana para habaib anu hapunten kasun tetiasa disebatan hiji-hijina. Mudah-mudahan marantena segi panjangkeun yuswana ku Allah Subhanahu wa taala, dipaparinan kasehatan zahiran wa batinan, aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala, salalawasna aya dina istiqamah, hajat-hajatna digabul ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kalintang dipihormat para ajengan, para kiai, para asatid, para ulama, sesepuh, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, wabil khusus bersana sesepuhan dia Abah Uus, oke kersana Sahibul Majlis Ustaz Dimas, kesadayana para kiai, doakeun oge kurang sadayana para ulama, para kiai, para asatid, mugia sadayana dipanjangkeun yuswana ku Allah Subhanahu wa taala, paparinan kasehatan nu sampurna zahiran wa batinan, salalawasna aya dina penang tayungan Allah Subhanahu wa taala, oge salawasna aya dina istiqamah, oge mudah-mudahan hajat-hajat nu saeuna aya dina pangabul Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Para hargi sadayana muslimin muslimat rahimakumullah, alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Alhamdulillah urang sadayana ngahaturkeun nuhun ka Allah Subhanahu wa taala dina ieu waktos biasa kempel ngariung sasarangan sareng para dzurriyyah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasarangan sareng para alim ulama. Mudah-mudahan kempelna urang sadayana dina waktos yen sing janten sababiah lungsunna rahmat barokah ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Padargi sadayana urang sadayana ngahanuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala kana mangrupi-rupi kanikmatan nu kalintang seueurna, yang amat banyak, yang amat bernilai, yang amat berharga, khususnya nikmatul iman wal islam wal ihsan, juga nikmat diberikan taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, juga nikmat diberikan usia, diberi kesehatan, juga nikmat dijadikan umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam semoga tercurahkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta kepada keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in, pada umatnya, dan mudah-mudahan kita tergolong umat beliau yang mendapatkan syafaat beliau fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sadayana barade mulih moal, pada ke akhirat maksudnya. Rek baralik moal ke akhirat, padanya semua akan kembali ke akhirat ya. Pasti akan kembali ke sariap can. Ngesariap can rek balik ke akhirat can ngomong nama can siap pisannya itu. Kita akan kembali ke akhirat, semua pasti akan kembali ke akhirat. Siap tidak siap pasti akan kembali ke akhirat.
Yang mana di akhirat tempat kembali kita ada dua, ada al-jannah, ada an-nar, ya. Ada surga, ada neraka. Rasulullah SAW bersabda, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Rasulullah SAW bersabda, siapa orang yang mencintai aku, kata Rasulullah SAW. Ya, siapa orang yang mencintai aku, kana ma'i fil jannah, orang tersebut bersamaku di surganya Allah. Amin. Mudah-mudahan hadirnya kita pada saat ini, berkumpulnya kita pada saat ini pada acara ta'ziman wa takriman wa mahabbatan li maulidi Rasulullah SAW, mudah-mudahan ini termasuk bukti rasa cintanya kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kauntunganana jelema nu cinta ka Kanjeng Nabi teh minimal dua rupa anu didawuhkeun ku junjunan, kana ma'i fil jannah. Eta jalma kahiji bakal sasarengan sareng junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana sasaranganna? Fil jannah, di surga na Allah. Ieu janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jelma anu cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasti eta jelma sasarangan sareng Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di surga na Allah. Amin ya rabbal alamin. Kari weh dasarara ge ngaku cinta ka Rasul, ngaku teu cinta? Ngaku sararea cinta ka Kangjeng Rasul. Ayeuna mana buktina cinta ka Rasul? Kudu aya buktina atuh nya. Kudu aya bukti. Wa min alamati mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam kasratu dzikrihi di anna man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi. Salah satu tanda dari banyak tanda-tanda kecintaan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah ya hobi, senang, cinta, memperbanyak menyebut nama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alias resep nyeueurkeun sholawat. Ya, nyeueurkeun naon? Sholawat. Di antara ciri, di antara tanda orang yang cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hobi, senang hatinya untuk memperbanyak salawat dan salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, sadinten sawengi sabaraha jam? 24. Sadinten sawengi 24. Sabaraha jam dipake maca sholawatna? Jarembling. Oh, nya ayeuna mah seueurkeun sholawat ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sok ngobrol tara. Bapak-bapak sok ngobrol tara. Sok sabaraha jam aing ngobrol? 2 jam kuat? Kuat aing maca sholawat 2 jam. Nah teu kuat. Aiker ngobrol kuatnya, aiker salawat kadang-kadang teu kiat. Tah ti ayeuna sok buktoskeun rasa cinta urang ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku nyeueurkeun salawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Margi bujang-bujang kelas urang, kelas para sahabat engke di akhirat naon anu didawuhkeun ku mantena para sahabat teu ngandelkeun salatna, bari salatna bener, lain kaos urang teu eling. Urang mah loba eling, loba teu eling salatna, loba teu eling, loba malaweung nya. Itu. Naon nu didawuhkeun ku para sahabat, firaruna ilaika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat nu aragung, hatena bersih, ibadahna ikhlas, hatena pinusieun ku Allah. Hatena pinuh cinta ke Allah, hatena pinuh cinta ke Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatna khusyuk, ibadahna khusyuk, sagala rupana khusyuk, tapi teu ngandelkeun kana ibadah ke di akhirat. Teu ngandelkeun salatna,
tengandalkeun sedekahna, tengandalkeun ibadah hajina, tengandalkeun puasana, tapi nu janten andalan para sahabat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaga di akhirat firaruna ilaika ya Rasulullah. Anu janten andalan abdi ya Rasulullah teu aya deui nyuhunkeun pitulung kagamparan ya Rasulullah. Ieu pangkat sahabat nu bersih hatena. Komo urang anu bobolokot ku dosa hate urang. Komo urang anu hatena kotor. Komo urang anu hatena masih kene poek. Maka urang butuh pisan kana syafaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Margi kitu para wargi sadayana sok buktoskeun kacintaan urang. Di ayeuna buktikeun mana bukti cintana urang ka junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah sawiosna nyaeta ku nyeueurkeun shalawat sinareng salam ka junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buktikan kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan memperbanyak shalawat dan salam kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana kita semua sudah mengetahui, sudah mendengar dari para ulama seluruh amal kebaikan adimis salata ala Nabi Muhammadin fagabuluha hatman bighairi taraddudi a'maluna bainal gabuli waradya illa salata ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, dawamkeun ku urang, kontinukeun ku urang ngaos salawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, iraha bae di mana bae keur kumaha bae fagabulu hadman bighairi taraddudin, ditampina salawat pasti ku Allah tanpa ada keraguan lagi. Kalau kita salat masih diragukan untuk diterima oleh Allah. Kita sedekah diragukan, masih ada diragukan diterima oleh Allah. Amal-amal yang lain selain salawat masih diragukan diterimanya oleh Allah. Tapi illa salata ala Nabi Muhammad, kecuali membaca salawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau mengatakan inna anjakum yaumal qiyamah min ahwaliha aktsarukum alayya salatan fi darid dunya. Sesungguhnya orang yang paling selamat di antara kalian dari rasa takutnya hari kiamat, dari wabah, dari bala bencana yang terjadi pada hari kiamat adalah orang yang paling banyak membaca salawat kalian kepadaku. Orang yang paling banyak membaca salawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, merekalah orang-orang yang paling selamat nanti dari bahaya yaumil akhirah. Kita ini pasti akan mengalami yaumil akhirah, kita akan mengalami yaumil qiyamah, dan di situ manusia-manusia akan mengalami macam-macam yang dia alami. Untuk orang-orang yang hidup di dunianya memperbanyak salawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka akan mendapatkan keselamatan dari Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Rasul mengatakan anjakum, yang paling selamat dari kalian nanti di hari kiamat adalah orang yang paling banyak membaca salawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi. Maka oleh karenanya satu sadah dari saya dari mauidhah ini, agar kita senantiasa sering dan memperbanyak salawat dan salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan alhamdulillah di majlis ini dari tadi kita membaca salawat, membaca salam, memuji kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita membaca salam pasti dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, pasti diwalar ku Kanjeng Nabi. Ya, da Kanjeng Nabi mah jalmina berehan, beda jeung urang kopet urang mah. Ya, ai Kanjeng Nabi mah berehan. Nabi itu sangat dermawan, la yus'alu syai'an illa a'tah. Nabi itu tidak pernah diminta sesuatu kecuali beliau beri. Apapun umat yang meminta kepada Nabi, apalagi kita umat Islam, umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasti beliau akan memberi salam, menjawab salam kepada kita semua. Hanya yang menjadi masalah kunaon teu kadenge hongana urang, sagala asup kana ceuli atuh dah. Ya, racun asup. Naon racun teh, Dok?
dosa asup kana ceuli urang. Jadi mengpat teu kadenge nya ai batun mah nu barang si hatena kadangu walaran salam di Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunaon margi ceulina teu sagala asup. Ai urang mah ceuli teh sagala asup. Ngawadul asup, ngomongkeun kagorengan batur asup. Non ngahina batur asup. Jadi asup tungtungna menetah ceul pilar teh kahalangan ku dosa nya sehingga teu kadangu walaran salam ti Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al Imam Abdul Abbas Al Mursi radhiyallahu anhu ketika beliau membacakan at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatulillah di dalam salat, ketika beliau sampai assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Beliau tidak berani melanjutkan itu bacaan kecuali beliau telah mendengar langsung jawaban dari baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kunaon ari marantena kadangu beureun da marantena mah bersih manahna, bersih hatinya, terdengar langsung jawaban dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai urang kunaon teu kadenge hatena kotor. Hatena kotor ku dosa, loba maksiat, jadi we teu kadenge. Nah, alhamdulillah urang dina ieu dinten, dina ieu wengi alhamdulillah urang ngaoskeun salam ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pasti salam urang ditampi, pasti salam urang diwalar ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupina ti peribodos sepanjang lebar amanat kasararea khususna ka pribadi seueurkeun shalawat salam ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah ku berkah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku berkah shalawat salam ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anu hatena pararoek bakal caraang, nu hatena kalotor bakal bararesih, anu hatena baradegong bakal balager. Ku berkah shalawat salam ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya apa tadi? Peresmian nama. Namanya naon? Mas, namanya resminya apa? Ponpes Bani Naim Darus Surur Bani Jamali Naim itunya. Jadi ya Pak Ustadz Dimas itu nempelkeun ngiring eta ka Darus Surur ngiring ngalap berkah nya ka buya sepuh ka eyangna nya eta Pondok Pesantren Darus Surur Bani Jamali Naim. Mudah-mudahannya sing surur tulus di dieu nya. Mudah-mudahan ieu tempat teh sing surur min yaumina hadza ila yaumil liqa'illah. Cepil ka akhirat sing surur tulus. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan ieu pasantren sing tambih-tambih barokah, santrina keng ilmu nu manfaat, guru-guruna sing istiqomah, hajat-hajat dan sahibul bait digabul ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan ieu pasantren namina ditambihan janten pasantren Darus Surur Bani Jamali Naim. Mudah-mudahan sing barokah. Amin ya rabbal alamin. Supina sakitu anu tiasa duikeun hapunten anu kasuhun billahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.